Kaleresan dina sonten ieu teh kasumpingan aya Mang Obleng. Mang Obleng teh ieu teh seorang aktor. Aktor apa teh filmna naon? Lamun teu apal dicengut geura. Apa teh? Film naon? Tuh saya inget apa? Ajab-ajab dia kan anu abi jadi pocong teh abi kan. Pan ini jadi pocong teh. Anu durhaka kepada domba teh. Bismillah, pusang maju terus. Amin. Nih. Dia divisi peralatan kameramen aya Mang saya teh, Mang Iyang tuh beberes biasa. Kudu apik kerja kana barang teh jang euy. Apik. Teh barang mahal unggul jang. Ini kamera anyar jang euy. Anyar. Ae, gehel geningan. Mantap lah. Oh. Ieu aya saya teh. Conor. Nor. Sehat Nor nya? Iya aya bagian uyun. Bagian uyun, bagian peralatan. Bagian uyun. Ayeuna urang ngintip ka kela cicing heula. Urang bagian tah ieu si Opah. Bagian naon teh teh? Bagian operator kita berikut ieu studio. Wah, ieu naon ieu oren-oren euy. Oh, Woi. Awas ya rek balik ti heula cik, balik ti heula euy. Rek balik ti heula. Jeung ngadadak eueuh nu balik teh mah. Biasa nama beres latihan teh si abang langsung balik euy. Biasana balik teh baheula-heula ya. Oh. Langsung. Iya, iya. Beres latihan teh langsung. Oh, es uyun mah biasa panggoner ieu. Nah, alhamdulillah tos adan nya. Adan maghrib langsung alhamdulillah di naon teh? Di naon di bala-bala. Batalan ku bala-bala jagung. Di batalan ku bata bala bata batala. Bala-bala jagung. Tah iya, rek balik cik heula cik balik. Balik kudu balik. Biasanya kan beres latihan langsung balik ya. Dua iya antara dua iya ya. Nahan asal oge nahan. Heuh, yang antosan ieu. Ini asal hese balik atuh jadi balik ah. Abdi mah ngarusan parabot cenah beres heula sadayana. Oh, terus? Mantosan parabot. Kira-kira tabuh 10-an lah. Oke, Mang Yan, alhamdulillah Batak. Batak si abang ya nya si Batak. Kaleresan dina sonten ieu teh kasumpingan aya Mang Obleng. Mang Obleng teh ieu teh seorang aktor. Aktor apa teh filmna naon? Lamun teu apal dicengut geura. Apa teh? Film naon? Tuh saya inget apa? Ajab-ajab dia kan anu abi jadi pocong teh abi kan. Pan ini jadi pocong teh. Anu durhaka kepada domba teh. Mang Obleng bari silaturahmi ka dieu ieu aya naon ieu aya utusan naon kira-kira ieu? Iya we ngabuburit ngantosan adan maghrib. Apa geus adan bieu teh ka kuping? Abi teh ari abi ngantosan adan maghrib jeung adan asar lohor teh sami kitu nih. Teh benten. Teh benten nah soalnya kan anu diantosan maghrib nya adan teh. Heeh. Tapi kan teu nanaon minta butilu ge sami adan. Nya sami adan cuman beda. Oh. Ai tadi Mang Obleng pas begitu adan asar langsung buka. Nya sih di Padang. Astagfirullahaladzim. Da abi mah da sami keneh sih. Nya adan maghrib sareng adan asar. Nya sami adan mah. Cuman benten waktu hungkul. Oh, janten kedah jam genep. Jam oh, tadi abi jam genep. Jam abi ya, buka ya. Jam genep anjing anjing. Bubur. Asli serius. Nah, pan jam genep. Heeh, terus pan jam genep anjing anjing kan sami. Beda. Oh, beda. Beda. Oh. Yo mah teh ya. Oke, nu ngabitan ka dieu tanya. Bade silaturahmi ka sering abi mah. Sering gitu. Sering. Ngan cuman ngelemeng, ngelemeng. Sukses ya, Mang Obleng. Nah, ieu Dasim. Dasim ieu selaku basis geus kakoncara ieu mah. Naonana? Salam dunia. Naonana? Lain naonana. Naonana? Mang Engkus teh kan seorang basis. Nu geus kakoncara. Terus? Lain terus jawab. Muhun kitu. Naon? Terus kudu kumaha? Naon nu kumaha? Naonana? Ah, tuh, tuh, balik ieu mah. Moal balik tah ieu. Oh, geus disiapkeun tingali. Karena alhamdulillah adan magrib tos kakuping. Jadi ana urang tua ngariung nya. Oh. Ulah ditinggal. Ulah ditinggal. Wih, mantap. Mantap barudak, mantap. Angkat dia estafet. Ya minimal ngeusian lomari anu eueuhna we ya mah. Lain nu Ageung mah teu. Nangtung atuh be rame, nangtung lah, nangtung lah. Ame nah. Atur nuhun Bu Ayu, Arusdi, wah luar biasa ya. Bingkisan, bingkisan tuh. Oh, ngadang, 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 ngadang. Allahumma penganut agama naon ieu teh? Dosa si Wowon. Baru naon eta euy. Sok saya tuh kabagian. Pak hareup tuh Pak bisa kabagian Pak cicing di hareup. Tuh sesana. Cicing tuh. Cicing di dieu di dieu cicing. Sok saya tuh kabagian. Anu pamajikan bagian mah tuh buka pamajikan mah engke. Oh, mantap. Mana bikin angkat angkat bikin angkat angkat angkat. Wih, mantap. Mantap. Oh, cepeng lah ieu euy. Mantap. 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 Mana mana bikin sana? Oh. Eta aya keneh ti paha deui. Oi. Nuhun. Mantap. Ini dia. Kalau HP bisa kata rajong sih ah. Aing oge. Sekalian minang aidin nya. Jadi ini. Dia berarti ka dieu nguriling nya. Oh, nguriling, nguriling. Hah? Dia. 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 Ka mana teh? Ka dieu. Nya. Ah, yang pada apa tadi? Misalnya dulu. Ya kumaha ya? Ini mau ka karena Pak. Tempat sendak ini tempat sendak. Bentar, bentar. Bentarnya ambil. Mantap, mantap. Ieu mah ada videonya. Dia tahun dia. Kayak minta hampura. Woi. Season video semua. Woi. Cakal ya lah. Orang teu kabagian, Pak. Di ditu background-na. Yo lah, yo lah, ke foto, ke foto. Usaha sukses terus. Amin gitu nya. Usang sukses terus. Amin geus. Kabehana mah amin. Kabehana mah amin we. Make yes teu, make yes teu. Tong sama yes. Tong make yes. Yes no. Bismillahirrahmanirrahim. Usang sukses terus. Amin. Wih, luar. Woi, kalah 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 sih, kalah. Kalah kalah. Oh. Naon ieu teh kata-katana naon? Amin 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 amin. Hungkul. Bismillah, Pusang maju terus. Amin. Nih. Sok bayaran bentar. Oke, jadi ini ganeng atuh ganeng. Ini pertemuan yang terakhir ya. Pertemuan yang terakhir. Jadi latihan yang terakhir. Jadi alhamdulillah. Hah? Dipoto deui. Foto deui, guys. Aduh, dipoto deui, guys euy. Foto deui, guys. Foto deh, foto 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 deh, foto deh deh. Ah, foto deh ah. Kumaha ieu? Bu Elis balik, balik. Lis, pemoto balik. Ieu budak luhur handap. Bantuan deh. Budak handap, handap. Si Pedi SMA. Aduh si Adi itu teman mengucapkan tuh. Mengucapkan. Ya, pilih foto lah, foto lah, foto lah, foto lah, foto lah. Di tengahnya. Tuh, ngucapkeun naon enak saeutik sok. Mengucapkan Minal aidin, Video. aidin. Minal aidin. Video. Aib ieu bisa jamir Urang mah teu kabagean. Oh, sok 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 balik tadi, sok balik. Minal aidin. Mana nu tengah ngomong. Urang sorangan gitu. Yo aturan terus saeutik. Nah, balik Ya, main ngomong. Minal aidin. Sorangan ngomong lah, urang bagian oke-oke lah. Yo, Maunya sorangan. Mangga, Mang Odet, mangga. Yo. Izin tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kami dari keluarga besar Studio Pusang Rusdi Oyong Perkasan mengucapkan Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Udah breges. Ini berak breges. Oke, alhamdulillah selesai ya. Selesai sudah. Jadi kita waktunya pulang. Pusang mah hidup breges. Nya begres. Mang Ayun mah urang mah kieu tah. Urang mah kieu. Lain nu kieu. Breges sama nih. Itu balik. Abadi aja. Gehel. Naruhun kasadayana. Nah, itu dia jadi kegiatan hari ini dari pagi sampai ini udah hampir jam 9.30. Ayeuna waktuna uih. Aduh. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa dipasihan kesehatan. Amin. Aya lindungan Allah Subhanahu wa taala nya. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.